piraku ayeuna Kangjeng Rasul naik ka langit katujuh kaluhur ka ditu tuh anu keluar angkasa, sedengkeun astronot kitunya ti NASA anu pernah ka bulan henteu pernah nyaritakeun manehanana tembus ka lapis hiji langit tepikeun ka lapis 7 langit. Eueuh caritana Lin. Nah seperti itu eta nu disebutkeun jati kasilih Cerita Galita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Pemberikan geus ngebahas kalimat sakral anu begitu luar biasa. Nah, ayeuna maneh buka ceritaan anu sajen henteu supaya kuring menang deui pengalaman tentang ilmu kaluhun. aya masih kene dina ranah kalimat nyata ieu teh kalimat parentah ti leluhur ataupun ti karuhun supaya urang ulah leupas tina jati diri, supaya urang ulah leupas tina budaya adat istiadat jeung tradisi Sunda. Nyaeta kalimatna jati kasilih ku Junti. Oh, kuring pernah ngadenge ti uyut kuring eta bahasa jati kasilih ku Junti. Kan kuring asa nolak we masalahna teh asup logika. Maknya kai jati nu sakitu gede jabat toas bisa kasaring ku Junti nyaeta saringan beas atawa saringan tipung telogis. Tah ayeuna mumpung maneh ek nyarita eta supaya kuring paham kumaha eta maksudna teh, sok caritakeun we. Nya kuring dicaritakeun. Abah baheula nyarita ceuk karuhun baheula ninggalkeun hiji kalimah nu disebutkeun jati kasilih ku Junti. Eta teh sabenerna mah hartina teh jero pisan. Lamun ayana ditingali ku akal, ieu kalimah memang teu asup kana logika. Nya kumaha carana kai jati nu sakitu gedena jeung keas bisa kasaring ku Junti nyaeta saringan beas atawa saringan tipung. Memang teu logis, tapi ieu sabenerna mah simbolisasi tina parentah karuhun supaya urang ulah ninggalkeun jati diri orang Sunda, ulah ninggalkeun adat budaya tradisi orang Sunda. Kadinya nu sebenarnya mah Bom. Oh, jadi esensina karuhun teh keur ngobrolkeun tentang kahirupan manusia ieu teh we kadinya maksudna. Nya baheula abah kuring ngobrol teh kitu. Jadi intina mah karuhun teh keur ngobrolkeun kahirupan manusia, keur ngobrolkeun nilai-nilai adab kamanusiaan. Jadi dina bahasa Sunda kecap jati lain ngan saukur aran tangkal, tapi hartina secara hakikat nu arana jati teh nyaeta lambang kekuatan, lambang kualitas, lambang kamatengan akhlak manusia atawa lambang kadewasaan manusia anu geus ditempa kuat. Wajib oge nya we. Tangkal jati kan hirupna teu sakodeng nya we mun hayang bikin kagede teh. Ya seperti manusia. Ayeuna lamun manusia geus boga pengalaman kahirupan anu luar biasa nya butuh waktu anu ieu nu panjang tepikeun ka manusia teh bisa sadar ujung ngarti kana tatanan kahirupan teh. Ya tah kan ngarti kadinya maneh oge. Kitu teh akan ayeuna tangkal jati ya hirupna kan teu sakedeung, butuh tahun-tahunan kan manehanana jang manjangkeun awakna teh, butuh panas poe, butuh hujan, butuh angin, butuh badai, supaya naon? Supaya muncul kadewasaanana. Kadewasaan dina tangkal jati naon eta? Nyaeta kokoh. Jeung tangkal jati mah apa aja kan teas. Nah
ketika geus kokoh, geus teuas, geus kolot, hargana kumaha? Sok melambung tinggilin. Oh, ulah kawardi aya kadunya na mohe. Anu jadi pertanyaan kuring, naon hubunganana tangkal jati nu sakitu gede jeung tuasna bisa kasaring ku junti anu tempat panyaringan leutik jang nyaring tipung. Karuhun baheula teh ngawariskeun simbol kalimat ieu teh jang ngingetan urang kabeh sabenerna mah nyaeta orang Sunda, supaya urang tetap kenal kana jati diri urang. Lamun urang tetap kenal kana jati diri urang mampu mempertahankan adat istiadat, budaya jeung tradisi Sunda. Moal ayeuna karacunan ku budaya-budaya luar. Kusabab ayeuna orang Sunda geus loba nu mohokeun kana budaya, tradisi jeung adat istiadat Sunda anu asli. Nu akhirna kumaha? Ya, karacunan ku budaya-budaya luar seperti budaya Arab jeung budaya Barat. Contohna we ayeuna dina dahareun aya hotdog, aya fried chicken, terus aya pizza, terus aya burger jeung lain sajabana nya. Terus budaya Arab sok tingali geura pake sorban, pake gamis, terus pake naon deui ini anu di Arab lah, pakai jubah ya, terus jenggot dipanjangan. Nah, sedangkan baheula lamun di Sunda sakitu rapihna ya, karuhun teh ngajarkeun pakai pangsi, pakai iket. Eta kan sabenerna pakaian oge aya simbol-simbolna, jadi henteu ngan saukur dipake terus bentukna kieu, bentukna kitu. Terus kunaon aya pangsi bodas, aya pangsi hideung, da karuhun baheula mah tarartib. Jadi ngajieun simbol teh aya makna anu jero, anu ku urang kitunya kudu diguar. Da sabenerna mah ngajarkeun tentang kahirupan kabeh oge. Sok kumaneh pikirkeun, nah kahirupan ayeuna henteu siga kitu. Urang hirup dina zaman anu robahna gancang. Anu gede kadang kudu nurunkeun diri supaya ketempuh, anu jero kadang kudu dipotong supaya gampang kaharti. Jadi ayeuna mah loba cara instan seperti pangarti supaya ayeuna urang gampang didenge omonganna ku mustami ya. Kumaha carana yeuh motong kalimah supaya mustami teh ngalobaan, supaya mustami teh resepeun ka urang. Jadi pangarti anu kudu malapah gedang dibejakeunana teh disingkat. Seperti nya ayeuna caritaan dongeng Kangjeng Nabi Isra Miraj, supaya rame kumaha carana yeuh supaya betaheun yeuh nu ngadenge. Jadi didongengkeun siga dongeng fantasi, padahal sajatina kan teu kitu. Terus naon deui ayeuna anu rame leuwih kadenge tibatan anu lurus. Terus anu viral leuwih dipikaresep tibatan anu bermakna. Tah eta ku sabenerna mah bahasa jati kasilih ku junti teh. Jati nu sakitu kuatna, sakitu kokohna bisa eleh ku junti anu leutik. Jadi pangarti anu geus diolah ku karuhun ajang kamaslahatan hirup jelema supaya jelema teh henteu salalah kaprah. Eleh ku pangarti deungeun ya, pangarti luar atuh. Anu pangarti luar eta teh nu sabenerna mah hakikatna ngandongeng ngungkul, caritaan ngungkul. Jadi we loba punten ieu mah loba ustad, loba kiai kitu anu ngadongengkeun surga jeung neraka, bari jeung maranehanana gen saukur dongeng ti batur nya didongengkeun deui, bari jeung teu ngarti naon si surga jeung neraka. Seperti Isra Miraj didongengkeun dimulai ayeuna langit kahiji, langit katujuh. Sok pikir kumaneh bom, ayeuna seorang astronot naik ke langit tepikeun ka luhur cenah ka bulan, pernah teu ngadongeng manehanana tembus heula lapis langit kahiji tepikeun ka tujuh.
hayang tepikeun keluar angkasa teh eueuh lin. Tah jadi urang teh kudu bisa mikir nu sabenerna nu dicaritakeun ku Kangjeng Rasul teh ieu secara syariat seapa secara hakikat. Piraku ayeuna Kangjeng Rasul naik ka langit ka-7 kaluhur ka ditu tuh anu keluar angkasa, sedengkeun astronot kitunya ti NASA anu pernah ka bulan teu pernah nyaritakeun manehanana tembus ka lapis 1 langit tepikeun ka lapis 7 langit. Eueuh caritana lin. Nah seperti itu eta nu disebutkeun jati kasilih ku Junti. Sedengkeun karuhun baheula mere pangarti jang urang teh nya tentang kahirupan, bermaknana kahirupan ya seperti ayeuna silih wangi, silih asa, silih asih, silih asuh, silih sengitan, ujang, kukuh kana janji, terus naon deui maung manusia unggul. Lamun jelema geus silih asih, silih asa, silih asuh, silih sengitan jeung kukuh kana janjina pasti bakal jadi manusia silih wangi. Tuh karuhun baheula mah kumaha ngajarkeun teh. Ayeuna kadoktrin urang teh tina agama nu utamana mah kadoktrin ku bahasa-bahasa eceuk jeung dongeng seperti siksa kubur, surga neraka, terus Isra Mi'raj, setan, iblis, dajjal, terus deui Imam Mahdi, Nabi Isa. Nu sabenerna mah eceuk karuhun baheula lamun urang ngaji kaluar tina diri urang sasar. Sarua kan Kangjeng Rasul ge ngajarkeun anak kitu, lamun urang ngaji kaluar tina diri urangnya sasar. Jadi nu sabenerna mah ceuk secara hakikat nya anu didongengkeun dina Al-Qur'an teh Allah mah nyaritakeun aya kabeh dina awak urang sorangan. Dina Quran kan geus puguh Allah marentah ka makhlukna teh kumaha, Iqra kitabaka kafa binafsika al-yauma ilaika hasiba. Baca kitabmu, baca kitabmu, kitab nu aya dina dirimu. Tah kan kitu marentahna oge Allah teh. Sedengkeun ayeuna lolobana jelema teh maca kitab anu di luar diri. Nu akhirna kumaha? Nu akhirna gampang pisan nyesatkeun jelema sejen, gampang pisan ngamurtadkeun jelema sejen, gampang pisan nyebutkeun kafir ka jelema nu sejen. Seperti halna anu pernah kaalaman ku Padedi tah. Padedi gara-gara ayeuna ngurbunan tangkal ku kaen ya disebutkeun kumaha musyrik, disebutkeun murtad, disebutkeun kafir. Padahal mah Padedi keur ngalestarikeun pangarti karuhun supaya eta tangkal teh kapulasara. Eueuh anu maku, eueuh anu neuneun banner, eueuh anu neuneun poster sadina tangkal. Da tangkal oge boga hak yang hirup. Wajib luar biasa ternyatanya pengerti karuhun baheula mah tepikeun ka tartib kitu. Oh bener nuhun auhe pangartina.